maju tak maju, mundur tak mundur, jaipong, nah itu. Lu demo manehna teh tok buat gitulah. Tah ieu teh tinu pencat tinu diterangkeun di dinya teh kitu tah. Ieu jelema pemberontak. Aing embung goongan saukur 8 ketukan. Nyegumnya seri itu. Close gitu. Kurang kacipta. Ngaco. Keur naon atuh maneh teh berjuang. Tapi begitu prak nguping kenang, daya teh istilah teh langsung emprak we gitu. Pagelaran penari ini ya. 2 poe ti harita lahirlah Sonteng. Hayak wawuh ka cicing. Nya tapi ieu mah beda jeung ketu kilu eta ceuk Kang Wahyu ceuk nu sana-sana kitu. Ieu mah beda. Geus urang ngaranan cenah, da kudu kuguh cenah. Bade ngaranan ketuk dulu perkembangan. Tapi begitu Pak Angguna Happy berbicara masalah itu, ku aing di lawanan ngomongna. Terus kumaha komentar manehna kumaha? Lawanan ku aing di lawananna ku naon? Lain ku argumentasi, ku karya deui gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah kita jumpa lagi di Jugala Talks yang episode selanjutnya, yang episode 2 sebenarnya kita take selanjutnya. Dan bingah pisan saya Sonda atapi Enong bungsuna Pak Gugum sareng Ibu Is kasumpingan Emang Uwa Bibi yang biasanya saya sebut begitu ya, Tante. Dari berbagai onti aam, dari berbagai kalangan pergaulan begitu ya. Dan mereka sangat dekat dengan Pak Gugum dan Ibu Eis dari zaman baheula. Nah, ini untuk membukanya mangga Kang Ismet sama TN, mangga silakan Kang. Baik, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhirnya alhamdulillah ya saya istilahnya kita berbicara dengan sesuatu hal yang memang informal saja karena memang kebiasaan dulu ketika saya mulai berkarir di sini itu hal-hal yang informal selalu menjadi kekuatan baik itu dalam kegiatan kreatif atau kegiatan-kegiatan yang lebih akademis gitu ya. Kebetulan hari ini kita bisa bersilaturahim ya, khususnya dengan senior-senior, sesepuh-sesepuh di Jugala. Kita akan membicarakan tentang kenapa harus jaipongan gitulah kira-kira. Lantas tentunya ini ada punya alasan tertentu, hingga alasan ini karena memang almarhum sudah mendahului kita, dan tentunya kita akan mencoba mengkaji dan ngaguar situasi ini dalam kerangka-kerangka pemikiran-pemikiran sahabat-sahabat yang ada di sini, sesepuh-sesepuh, senior-senior. Di sini ada Pak Tatas Tasripin, dan juga ini ada Pak Eka Gandara, kemudian ada Pak Ganjar, Bu Aam, dan ada TN. Itu di belakang saya ada Kang Yayat, sebelah saya ada Kang Ahmad, ya. Itu ada Teh Mira, cikalnya Pak Gugum, itu juga ada Teh Diah, dan tak lupa juga pemirsa, ya kalau ini masuk YouTube berarti harus jadi pamirtub berarti. Pamirtub sadayana. Alhamdulillah kita ingin mengejar dulu nih, saya mulai saja dari Pak Tatas ya. Yang kami inginkan itu informasi kenapa saat itu harus jaipongan gitu yang diciptakan, sementara persoalan yang lain itu saya melihat ya, ketika saya juga mencoba mengkaji
situasi historikal tentang Jaipongan itu ada sebetulnya lebih banyak produk-produk kreatif yang bisa diunggulkan, tapi kenapa misalkan Pak Gugum itu memilih gagasan kreatif Jaipongan seperti itu? Menurut Pak Tatas gimana? Nuhun, janten kieu pengintennya urang jujut heula tina kumaha sim kuring wawuh jeung Gugum. Saenya nama wawuh jeung Kang Gugum teh ti keur damas keneh. Anjeunna senior sim kuring. Anjeunna 65, abdi aktif sok sareng kenal sareng barudak damas satu acan asup jadi anggota teh di tahun 68 keneh. Terus aktif terus terang gitu aya eta. Nu terkenal Kang Gugum teh nya eta memang ketuk tilu osok. Beda eta budak cek Kang Arifin harita. Gitu. Ketuk tilu jadi manehna mah mung kitu-kitu wae. Nah cenah eta deui cenah kitu kieu atuh kitu gitu teh. Sok ditanggap wae mun keur mimitan teh gitu. Tos we teu eta. Ta ai abdi teh pan aktif di Galih Pakuan ku Pak Aang ari teh. Dina Galih Pakuan teh nya kenal sareng Kang Noh. Sareng tokoh-tokoh di dinya. Pulang kumargi kenal terang si Kang Noh teh mun aya naon teh sok kumaha ka abdi. Da abdi jadi wakilna di Damas. Jadi tas cenah aya sisa anggaran yeuh cenah urang nyieun kegiatan naon cenah kitu. Kumaha mun nyieun kegiatan festival tari rakyat ngadamel weh konsep. Jadi aya festival, aya oge engke seminar. Jadi tiap utusan anu sumping teh nyanak kamonesanana, nyanak sagalupina engke aya oge paper gitu. Anu engke bakal dibahas dina seminar. Nya aya anu ngiring teh harita teh ti Bandung. Saatnya mah teu terang bade Gugum. Anu eta teh. Nu terang teh misalna di tos we cenah ka bisa halan nu di Ciamis. Ka ditu aya Ciamis nya eta ku Ronggeng Gunung. Teras ka Gemyung ka ditu ka Sumedang. Teras ka Cirebon ka ieu nanti ku Tarling. Ka nu ti Kabupaten Bandung eta nanti terbang teh nah teh lah sanes Gemyung sanes anu sanes eta anu ti ujung Berung ieu mah Benjang Karawang Bah Pendul tah Bandung saha Bandung cenah geus we Gugum cenah da urang nyaho teh aya nyaho aya kitu kieu terus aya ka eta ngadamel nanti da can Jaipongan ai dina musik mah geus aya sok aya rekaman teh eta teh ente eta tepak-tepak nu kitu kan can aya ngaran Jaipongan tos we gitu. Atuh cenah Kakara 77 Kakara asup ka dieu tah si Tatas teh dalam rangka rek eta tah bantuan aing sakalian cenah kitu. Sok kerahkeun barudak Damas cenah nantaran apan aing Damas cenah sok bantuan. Urang teh boga konsep kieu. Pokona ketuk tuluy kudu beda cenah lain ngan kieu rayak-rayak di kieu deui atuh cenah eleh ku tari itu cenah kumaha gitu. Kitu. Nya sok tah lu demo manehna teh tok pot kitu lah. Tah ieu teh tinu pencat tinu diterangkeun di dinya teh kitu tah. Nya geus atuh sok siap lah ceng teh. Jadi nyiapkeun budak Damas dilatih pikeun engke tari dina eta teh ngiluan kitu. Dina pagelaran engke teh dina festival eta teh. Abi mah terasa nguriling. Nah eta keun. Janten we eta pagelaran teh. Itu di Karawang nganyak rindik si Kang Gugum nyanak tari naon lah eta teh eta. Tos beres nya kana seminar. Dina seminar teh pan ieu mah ngaranna ieu baga kitu dengan segala argumen barang ieu Kang Gugum dibuka gitu. Kang Gugumna eueuh. Anjeunna teh eta teh sok we eta kitu. Kang Gugumna mah eueuh aduh kumaha ieu eta.
nya kepaksa orang teh ngiluan tah jadi api-api jadi ngabela damas teh gitu teh gitu. Jadi pembicarana Bari teu bisa ngangengklokan we gitu. Da ieu mah ketuk tilu ceng teh kieu da keukeuh kumaha nu diomongkeun eta ketuk tilu. Nya tapi ieu mah beda jeung ketuk tilu eta ceuk Kang Rahyu ceuk nu sana-sana kitu. Ieu mah beda. Geus urang ngaranan cenah da kudu kuguh cenah. Bade ngaranan ketuk tilu perkembangan. Nya tos diketok palu gitu tang teh. gagasan ketuk tilu perkembangan saha eta? Sarera forum di antawisna aya Kang Wahyu di antaranya. Tah teuk aya tah. Tadi we eta. Tas. Atos kitu teh rutin tah ka dieu cing da eta meureunan eta tos sukses di ieu sukses di pagelaran nepikeun ka diayakeun ka jadi didukung ku Damas teh. Jadi unggal Damas teh unggal aya kagiatan rek tingkat rayon, rek tingkat cabang, rek tingkat puseur kudu lamun saenggeus beres teh kudu aya ketuk tilu kawas nu dikagugum teh. Sakedap Pak Tatas eta anu disebut ninggal kana perbentenan dina naon dina gerak atau dina musik? Dina gerak. Musikna oge tos musikna pan anu disebutkeun kieu. Musik teh hampir siga jeung Karawang sami. Nepikeun ka dibahas harita teh aya tepak ABC, tepak jadi kan, tepak anu kitu geus jadi kitu teh. Tapi barang geus jadi teh jadi patokan teh teh. Sapertos dina aya we dina apa Bardin kieu pan ketuk teu mah pami teh gaplek kieu aya eta teh kangseng kitu. Tepakna pola-polana teh kitu. Tah ieu ge kitu. Jadi tos nganggo pola tapi benten tina ketuk tilu biasa tapi keukeuh Kang Umi tina ketuk tilu da nyebutna teh kitu. Ieu mah ketuk tilu tina ketuk tilu gitu. Ieu mah ketuk tilu perkembangan atuh kieu mah cenah kitu. Gerakanana nu paling benten naon cenah? Nya eta pan tinu silat teh tina silat aya terus dina naon teh aya gerejet benten tinu jantin dinamisna luar biasa gitu. Tinu eta teh. Jadi tiasa di tah ieu anu barudak Damas mah ketuk tiluna awal tah teh kieu tah nu di eta teh dihandap nu nguyub gitu ngiluan gitu. Kang Gugum nu di luhur ngangga nu kreasianna eta. Nah, gitu. Ngariung di dieu begitu ngariung teh aya Pak Kang Saleh. Aya Pak Manandang asa di dinya aya asa Kang Saleh Cilat aya gitu. Ngariung di dieu teh Kang Sam panjang teuing euy cenah euy kitu mah teh. Urang mah cicing we da sebagai pamilon can wani kumaha kitu ngan sok kitu we sok sesasandap gitu. Tarik panjang teuing euy cenah kumaha cenah kitu teh. Nya ngariung anu atuh tah. Jalmi-jalmi kalaun eta teh. Kang Mang Samin eta teh. Nyangan ngaran keur ngaganti eta. Nya eta kecap eta tina sengak atapan Kang nya. Sengak teh jaipong teh gitu jadi jaya. Jaipong plak-tuk gini gitu. Nya kitu tak. Jadi weh geus we jaipong cenah kitu. Teh patas ari eta pan. Atos mulai main ka Karawang. Oh, teu acan eta mah masih kena cikal bakal. Anu main mun bodohan teh can aya tarian eta. Duaan we Kang. Tapi pas aya tarian nu diramal Upati eta. Eta nu sangkang Teteh Saleh ka mana-mana teh pan dipake neangan duit jeung Akang harita Damas mere eta si Kang Gugum mawa eta ngumpulkeun naon dah jeung Ali Sadikin sareng Gubernur eta sang Pak Solihin di Jakarta ngayakeun penggalangan dana. Kang Gugum eta tarina eta we jeung Teteh Saleh teh eta kitu sakitu we teu loba teuing kitu. Hari nu nabeuna ti pain saha wae Patas. Loba aya ieu kita ngiringan eta ngan digabung Henteu. Bisa nu senior di dia. Pak itu. Berarti tacan aya ieu ti Karawang nya. saware aya cabutan mah aya. Nayaga Gugum baheula itu ti rombongan Pancar Carmedi baheula mah. Aya Mang Didin yang Pantis. Da dia nu ti ditu mah
goong kudu si eta nya sia si kapal si eta mang jampang terus ieu kecrek atuh terus itu aya sa gitu aya kenang teh sa ari teh dali kene atau geus eta dali mun teh salah mah harita mah can aya Oh itu teh dali ti paeun teh gitu upami musikna tos aya atau nanti di damel enggak terus aya teu dicana tah eta teh kumargi tadi ngupingkeun ti tahun 77 nya Pak Atas ari dina aya catatan produksi orai wolang teh 7 genep tah eta tos aya satacan di damel struktur perkembangan maksudna tos rilis Racan. Mungkin kieu nya, mungkin secara dia membuat tarian atau sudah ada, tapi belum di ada samuridna. Tacan dipublish. Saya samuridna, muridna teh engke saenggeus aya Miming, geus saya terus aya Jeti Mamat, teh tati heula Jeti Mamat terus Miming Rina kieu nya nu kali itu nembe dah. Aya orai walang di eta kunaon orai walang dimunculkeun eta teh kulantaran perlu urang basic untuk tarian jaipongan keur awewe mah orai walang keur itu mah kangseng pan engkena teh kanu numpatkan itu nanti kitu perlu eta jadi we dipush diatakeun di namanya oh tieu we dina gitukeun kitu eta mah tos 78 hampir kada tos 8 sama tahun 80-an nya kali itu 83 namanya weh jadi eta aya padepokan eta geg ngariung jadi ari teh ngariung deui abdi usul Kang Gunggum ceun teh ieu teh saatos duka saatos beres itunya sana mah saatos beres jeung Pak Gubernur sanes kasus eta nepi sate hirap deui tah jadi urang teh lamun jaipongan jaipongan tari urang hayang meledak kudu di aya gerakan anu dimasakeun lamun kieu-kieu wae iraha rek beulangna kumargi naon heula keneh tenar lagu mah geus aya yo jaipongan kitu jadi ngegelan lagu we kitu sekedapnya motongnya cek ama ini pang pentingnya pan hari teh Kang Gugum teh sudah nyipta sabarada aya teh pikiran eta dituliskeun dijelaskeun hitam di atas putih aya teh eta bahwa itu adalah ciptaan Gugum Gumilar kieu jawab eta mah jawaban dari anu eta teh ai sifat Kang ai henteu aya nu matak ge margi kieu nya ieu tah orang jadi poho dewe ke teh kau ka kitu mengkol ngilu mengkol gitu tadi teh ka mana tadi teh ieu teh nya punten nya nya 8 Kang Gugum sok kitu aku mah aing kemudian sok kitu nya eka nu sajena atuh ieu nu sajena teh terpikir aya tah terasnya eta anu eta geus dari jaipongan jadi we kitu eta tos di ketuk perkembangan mohon jadi janten kanu jaipongan janten ka aya non istilah nani jaipongan mohon kan sudah dijelaskeun heula mun pan bieu atos nya tinu kecap teh ari teh Kang Pasamin terus anu teh aya Kang Samin ieu aya itu ka Pak Saleh aya Pak Saleh teh aya 2 nya eta terus aya itu aya senggak alok harita nu masar jeung terkena jeung terkena aya mundur teh maju teh maju mundur teh mundur jaipong nah itu ya. Jadi itu dijadikan titik tolak Gugum keur nyieun judul kana jenis tarian itu. Anu ka kuping ku abdi tipeun Pak Ubun kantos nyangem kieu dasar acan aya nami jaipong teh kantos aya gagasan ngadamel bojongan. Bojongan sebatna teh cenah eta teh anu tidak mas Pak Nip. Henteu mungkin saja tapi tidak digubris karena belum ada gagasan itu ya gitu, ada gagasan itu tapi ditolak ke bapak kan gitu iya harita rek ngajudulan nu disebut keser bojong naon kitu keser bojong teh
keser bukan nama naon artina centepan aing kudu nyen sinopsis teh sebagai MC kieu lah unga usik kudu ngasihin ke duit fulus atuh geus we keser non keser daun non keser bojong teh jadi daun pulus henteu bojongnya da aing di bojong kitu Pak Ismet eta nama identitas nama ka kuping aya klaim gitu seolah eta ngarepresentasi ti Damas henteu teh aya teh mah dugi ka dieu tibatan Kang Ubun saya tibatan Kang Hanif tarian yang kedua itu kan rendeng bojong tetep make bojong we si eta mah ke kudu make bojong nah cen teh make jeung rendeng bojong pokoknya aing resep ngarendeng bojong ongkoh gitu kitu eta teh heureuy teh Jadi keser bojong di damelna tahun emut teu 70 sabaraha 177 kan ya 77 teh eta ketuk tilu perkembangan Kang Odi 78 mairan Kang Tatasnya ngeunaan ketuk tilu bedana jeung jaipongan ketuk tilu mah orientasina kana gerakan-gerakan penca jaipongan henteu kadinya nu mawi anu ngawitan di rekam teh oray ulang orientasina kana gerakan-gerakan satu dina tarian jaipongan aya anjing kanyai nya aya galatik mangut teu aya dina penca mah oray mentas orientasina teh kana gerakan-gerakan satu Kang Gugum teh karena tina penca teh gitu bener sanes benten deui aya nu tina penca mah ketuk tilu teh ketuk tilu mah dominan penca we eta mah nah jaipongan mah teu justru nya tina sasatoan gitu aya anjing kanyai aya oray mentas aya galatik mangut ngeun aya eta non teh anu anyar teh ada kaca amane terakhir kelanya sekedapnya ya kumari tos kolot simkuring pada nyanggap ti payun jeung saeutik pengalamanana ngeunaan Kang Gugum dibandingkeun sareng ieu nya jadi abdi pada nyanggem heula ti payun terus bade uih sia lantaran di dia ti jam 2 kieu nya ceam ti payunnya kan pada kabeh ge sahanapeun bahasa simkuring mah teu wawuh Gugum euis teu wawuh terus terang teh resep karena Sunda teh kampungan orang Bandung biasa nah barang ngadenge euis teh ngawi di luhajat aduh ieu sora meuni halimpuk ieu ini geunahnya Sunda teh hayang wawuh ka cicing hayang wawuh bae harita teh resep ka Kang Abdullah teh acan ilaken aya geus kitu teh panggih jeung euis teh kabeneran didinya de oh ieu eusna mimiti nanya ieu teh cenah caam ambilia cenah muhun abdi tos terap biasa euis nya rendah hati jelemana jauh jeung si Gugum mah terus aya geus teh oh ieu teh neng euis teh aduh soan teh meuni halimpu terus cek euis teh kieu teh urang teh da sami nya cenah caam cita-cita mah hoyong ngamekarkeun Sunda cenah kan penten jalan abdi mah dina kawih caam mah dina nyerat tah tidinya mau jeung euis aduh resep aing meuli eta kaset-kaset Sunda kagegeloan bener oke Kak ku euis urang mah terus geus kitu teh terus nya pan ningali ngadenge sinden wayang atuh betaya ngadenge naon terus tah geus kitu teh jaipongan teu meunang di gubernuran teh ceap teh kunaon make teu meunang ieu tingali gerakanana atuh am cenah cek eta teh mau sebutkeun nya geus maot tingali gerakanana merangsang cenah kitu apaan tari balik ge sarua kunaon aya tari balik teh dianggap merangsang cek am tadi antara konferensi pers teh am cenah mang meunangkeun eta abdi mah keur abdi mah bagus itu cek am dicarekan nya nembe da sarua ngaranna cenah cek paang teh itu mah am ieu mah ari teh keur ngariung teh nya tah terus abdi teh penasaran kumaha nempungan Kang Gugum teh di dieu papang teh di mana Poli nepangkeun biasa sopan keneh ari tamanya oh itu caam muhun abdi aam abdi Gugum cenah naon margina tah Kang Gugum dugikeun ka itu urang ngobrol di bumi we cenah
dengan saharita we sopan teh. Isuk naman teh sopan. Lain gitu karek wau 2 poe teh. Mimiteun da saya mah cenah diajar tari ku kolot. Tapi barang ningali tari Srimpi teh asa ulu kutak dina eta wae gerakan teh. Aya pikiran hayang ngawinkeun. Penca jeung tari. Terus ditulis ku abdi dina biografi eta. Terus kumaha nya ecan nyipta eta. Tinggal jangan ngaran sarua jeung tatas dongengna. Tinggal geus si urang nyokot tina sora jaipong pong pak tumpong gitu. Disebat teh cenah jaipong. Tina naon tah Kang nyiptakeunana cek abdi teh. Terus ngandongeng kieu sami lah dongengna jeung tatas sami. Tah ari geus kitu teh cenah. Tah kumaha tuh ayeuna teu kenging kieu kitu. Sawios kayak da abdi mah tiasa mirari ka nu sanesna. Ai pek kucu apa di cover weh tu susu lumputan TN di cover dengan tong dimuat wae atuh teh cenah satu teh nulisna ka abdi teh ajakeun ku aing mah nya diajakeun nu nyumput nu kitu bahwa jaipongan itu tidak bisa dihapus, tidak bisa dibunuh tapi harus hidup gitu dah. Rakyat geus beuki gitu. Geus kitu teh nya Ceu Am ge rada disarekan. Untung kieu jeung eta teh jeung desna teh muat nu aing muat hayang dibere dahar deui di jana deui moal nya mangga Ceu Am mangga dimuat carekan deui dimuat terus nepi ka ditu ka Jakarta masih ditulis ku abdi teh itu kieu Am cenah geus teu sopan ka gugum euy mah anggar we kitu kieu Am bener macan teu nya cenah loba nu ngomong datara macanya manehna loba nu ngomong cenah susu lumputan lain heureuy aya nu ngadon jaipongan di rumah makan bener aya nu di sisi jalan di Alajar astagfirullahaladzim tah eta nu matak abdi mah nyeri hate lamun lain menang gugum lain menang saha deui atuh eta teh gugum ti mimitina ti A ti ka Z tah pangalaman Ceu Am maka dinya kang gugum teh. Nah, barang gitu ya tidak mas sekarang nyawa aja nak damas teh pipilueun kana tati hari mah semua seniman Sunda ditulis ku Ceu Am dina PR. Ada mana balik seniman bintang film. Nano Amelia nyahuan kuring sok awih teh kakara kamari-kamari keur di Mangle. Masya Allah. Keju medeng nyereh iraha di Mangle. Basa halal jeung hari Iya seniman. Iya pada pemain drama, apanya terkenalnya drama. Tapi sok ngibing. Sok ngibing. Tara. Sama main ka ngurung eta urang mah geus ngibing kumaha-mana. Cek urang teh. Jadi sarua titik perjalanannya tatas Eka keterangan ti abdi kan sama nya Ismetnya sama bahwa gugum ini merintis dengan benar-benar make tenaga pikiran ngan manehna teh kitu tah geus kitu aya kajadian keun bae nya disebutkeun we aya nu ngaku cenah jaipongan teh aing menang urang menang saha teu disebutkeun menang si X keun bae atuh lah dikeun we nya ngaco keur naon atuh maneh teh berjuang ari geus rek aya nu ngaku ku batur ngeunah we ngelehan cek Ceu Am teh maneh masuk poporongos kitu cenah atuh geuleus teh ngadengena oge tah geus kitu tah terus ku Ceu Am teh di ari ka urang barat wani poporongos keur di Belanda nya sareng teh sareng en tah teh nyahoan eta teh nu ngampar teh madukanana titahan direktur gugum si eta teh direktur benar Am aing nanyakeun terus cek mana teh kumaha tuh ngos da urang teu urang ngadenge maneh teu nyebut excuse ngomong langsung this is not like this it's wrong I can do it myself cenanya cek teu nyebut excuse ujug-ujug ngolotot wae kitu ari kitu memuji jadi wanita teh lain ka urang wae ka urang barat kitu sieun geus tah abdi mah nyeri lamun gugum nepikeun ka disebutkeun lain gugum eta da nyaho pisan atuh keur nyaritakeun eta tah ieu tadi ai keser bojong teh Am maknya urang cicing we di Bojong Loa cenah kitu
irit teh mana teh da. Urang mah bodoh di tengah tina si Am. Urang kudu aya jadi jelema teh kudu ieu cenah kudu robah. Nya alus. Terus ku Am teh dikritik. Gua nanaonan teh dina tari Kaung Ratu. Ujung ngalakedai gitu segala. Ye, maneh mah cenah. Kaung Anten make jeung kitu segala juga balet. Maneh cenah. Pada teh daur teh hartina reureuh cenah. Oh, eta teh reureuh da urang ngalakedai geus sieun labu gitu. Da maneh mah lain tukang tari. Ribut teh jeung tapi unggal geus ribut, unggal naon ka urang teh nangtu. Hampura nya. Kaneng sia Jadi Ceu mah nyeri hate we. Nya lamun teu pikirkeun aya selenting pe jading angin. Meni geus menyerah da. Nyakeun baya tuh Am cenah. Itu bener hayangeun cenah. Hari maneh. Jadi Kang Gugum mah walau bagaimanapun kerasnya sok ngadenge omongan batur teh. Kacontohan sakali deui basa di nagara batur. Tari kukupu arek dieuweuhkeun. Tari kukupu itu kupu-kupu. Tari merak dan kupu-kupu tari merak. Euis, si Om barudak geus darangdan cenah. Si Euis teh loba we. Terus kunaon? Bejakeun Kang Gugum nah make dieureunkeun. Aya mana itu wani. Pas ku Ceu Am besok. Hampeur. Kang, kunaon tari merak make dieuweuhkeun? Bosan atuh da. Urang bosan teh. Nu aja batu bosan. Ieu teh di nagara batur. Urang walana mah lamun di dinya geuning sulit aya tari anu tuluy eueuh moal percaya saumur hirup. Ngomong kitu abi. Heuh, bejakeun juga barudak jadi sorangan we bejakeun. Tapi geus teh ka urang teh lepas nya. Heuh, bener kitu ka urang teh. Tah. Jadi kita ngagamarkeun sifat Gugumnya bahwa porongos teh da hatena mah leuleus kamira tah bahasa mira naon soal telepon nah make di teu naon mayarna honor mira nya karunya nya si mira di tukangan mah nya ka anak teh eta cenah ya betul aduh lemes perasaan teh Gugum nya eta tas ge meureun apal ai kalakuan aduh eta neangan pibajueun ngurilingan toko karunya nu nuturkeun Gum ari maneh boga rasaan teu naon kitu tapi nuturkeun atuh matakeun balik wah wani antuna maneh teh atasan terus balik nya heuh balik ka ditu alhamdulillah didenge wae becek mira ge teu meunang cenah ku si Am. Oh jadi dia itu melihat orang-orang itu tah ka Eka ka Tatas pasti eta teh deukeut hatena teh kitu jadi nyegumnya seuri itu tah kitu dari Ceu Am teh sanes teu hoyong kahiji pengalaman mung sakedik tos diserat dina biografi Gugum lengkap naon margina anjeunna nyipta jaipongan ngan duwi kawangkit ieu teu acan dibukukeun wae seratanana masih aya keneh seratan masih aya berarti harita teh Den Ubun nu megatan teh geus maot kehala urang kempalkeun heula seratan ti ditu ti dieu. Eueuh urang nu nulis aing hiji. Aya hiji. Mawat di Oos. Mawatnya. Saha? Oos. Tapi ya itu juga ya. Hanas eta teh dibukukeun nya. Hanas dikumpulkeun teu aya. Aduh, cetai Gugumna lain jelema leutik. Namun tertulis hitam di atas putih rek naon jelema ngomong sok. Tah geus aya hitam di atas putih. Gitu. Dibaca tuh buku abdi. Hah? Buku saya dibaca tuh. Nu mana? Nu Gugum? Nu abdi. Nya menang Eka. Buku Menaan Abdi tulisan Arthur jeung Didin. Mana? Aktor panggung dari Bandung. Oh nya. Dibacanya. Maca sia. Kungsi nyebut kieu si eta teh. Kunaon nya Ari Abdi ketika pungkur aktif dina seni Sunda di teu anu terang. Ari Abdi janten bintang film ujug-ujugna da kabeh kitu. Iya kekela. Ieu keur sadayanya. Pengalaman dina karawitan sakitu puluh tahun.
nya. Dina drama sakitu puluh tahun. Teu saurang-urang acan. Wartawan udah datang ka imah. Begitu main dua tanda mata bari jeung can puguh kualitasna. Rabuh wartawan. Aneh. Ari Camra teu wau teh nyaho ka Eka teh. Naon sih istimewana bintang film. Eta. Nganyaho teh tuh itu teh namanya Eka Gandara gitu. Itu si nya keur mimiti nyaho aneh. Itu teh si Ganyar teh cenah. Lamun Kang Eka ge lamun eta mah cenah janten Eka Gandaria asup bungur batik si eta teh. Tah geus kitu teh. Terus kieu ai Caamang ngadengena Eka teh kasep nya Playboy. Sia eta. Aduh, Gusti. Nya bener. Punten nya ge macet batur. Kembali ke laptopnya Sapu ieu tah. Kela-kela tos Caamang mung sakitu pengalaman. Upami hoyong komplit aya dina biografi Kang Gugum. Ti ngawitan anjeunna sakola SM Parki nya di Parki kokoboyan tapi terus naon ka guru aya budak teu bisa bayaran sakola berani Gugum mah ka guru kunaon teu bayaran sakola nepikeun ka kudu teu beunang asup tah Wantun kitu aya nya ngabantu nu sanes. duka tanah sekarang kusaha tan bisa disimpenna duka kugu Eta naskah eta teh teu aya. aya aduh lamun buku geus jadi mah Tapi di ibu naskah aya keneh. dina bukan dina eta mah dina komputer mah Eta. lebar atuh tos sabaraha ieu Iya nama. wawancarana oge jeung Gugum teh ya sekitar sebulan 2 bulan dah. Tapi nu eus mah pan jadi selesai nu eus mah. Anu judulna teh Genjlong Jaipong. Hah? Judulna teh Genjlong Jaipong. Harita oge bade tos bade dibukukeun ngan Ubun ngusulkeun entong laka cenah. Urang kempalkeun heula. Judulna naon? Judulna. Judulna. Genjlong Jaipong. Teu acan. Sanes berarti belum. Genjlong Jaipong mah nu kenging sanes nu kenging ca. Tah ieu ge nu eus oge di judulana digentosna ku Gugum. Asalna mah sanes kitu judul caamna mah gitu. Tah matak naha matak barang ngadangu aya sesuatu nya Eka. Aduh aing mah lamun geus jadi eta buku rek ngomong naon kabeh oge. Iya. Punten nya, hapunten kasadayana. Kumargi abdi mah sepuh. Incok. Hampura nyakanya hampura. Nah siapa nih bibir gitu? Itu benar di Picasso. Nya urang ge sakedeungan mah. Kapungkur ngadamalna dina komputer atanapi diketik. Komputer. Tos komputer. Sugana aya keneh di bumi Mudah-mudahan. Mudah-mudahan biasa bisa. Iya. Komputernya aya keneh. Sini juga teh eueuh sih Mira. Nah. Komputerna. Atuh di tatas sebenarnya. Itu dijual bisa tatas. Ada sama ada. Kan digadekeun mungkul. Tanya nong barudak ngoranya kudu terang. Zaman urang mah nya, zaman urang keur ngora eueuh nya eueuh dinding kelir eueuh beletak we. Tara aya nu tara bertak langsung we ceder. Sia seperti kieu. Seperti kieu kan minta duit en. Tuh mendit teh sia mah tah kitu. Zaman Caam keur ngaroranya. Kritik membangun Pak Indan gitunya. Ayeuna mah tos aki-aki jeung nini-nini pika sebeleun. Nuhun. Atur nuhun. Wah, panginten kanggo ngiatannya aya mah ieu Kang Ganjar. Nembe mah pan tina perspektif igelan panginten sareng biografi lah. Panginten anu sapamendak Pak Ganjar kapungkur. Tadi abdi nyangem ayat 7 genep teh kan terus ngadamel orai walang teh tipeun Pak Ganjar ngiring teh eta waktu rekaman. Jajan ternyata mah. Nguping kaset orai walang memang tos saya di masyarakat. Malah nu dipi eta teh lagu hiji-hiji cinta nang dipika cinta anu sok ngaribing. Eta teh nu Bu Neneng upami nyongkeun. Orai walang Bu Neneng kan hiji-hijina. Ibu nini seperti itu.
Teh upami eta ore ulang pasti gitu. Itu dua terus nu jadi teh saya nu tentara teh. No badak. Ente no badak teh gini. Besok mengiriman peluru teh na film teh. Kumargi ki ari Pak Ganjar tipeun lebet ka dieu warsi sabaraha? Hilap deui abdi mah duh bujang-bujang kana eta nomor HP ge teu apal. Ngan heula Kang Ganjar we tibatan Aki. Waktu rekaman Jaipongan naon? Ari abdi ka dieu mah pan karesan mertua pan pananda. Mohon. Diantawisna jadi sok nganter-nganter lah gitu. Mertua. Mending ngiring Dewi Pramani. Otos. Tapi dalam arti tenabe. Kapungkur mah pan gitu. Tenun merija mah pakai angkat-angkatnya. Dike ka ngangkat level seksi ade. Sadayana. Margi kapungkur mah panggung alat komplit teh mung juga lah. Di lighting. Sound system gitu tas eta dibandingkan sareng grup-grup nu saja gitu. Juga lama tas yo lampu kuda kang omik wae. Nu aja teu ka omik ngabatalkeun. Kamu komplitnya. Kang Nunu. Terus Kang Kos. Kapungpan tilu dina eta teh. Si Ahau. Nya tas eta. Tadi eta jadi Abdi mah sakeluarga Tatas, Dodong, eta dia ngiluan jadi nepotisme. Tapi dah henteu da geus jalan. Asal berprestasi we nepotisme ge. Sawios. Gugum tuh jeung Eka wae ka mamana teh nya. Stalit pokokna mah jeung abdi mau aduh. Tak kapungkur mah pan dina emot Kang Tas kapungkur zaman nuju satacan rame karena Jaipongan wayana. Hotel nu dianggo pagelaran pamiaya orang asing Prianger Hotel Lugina. Oh iya. Itunya Hotel Lugina Prianger Panghegar. Ternyata jantan upami terakhir dina pagelaran itu pasti sok aya tari bersama nyata nu ABC teh aja. Dan hanya itu aja belum jadi larasa jam begitu ya. Ya teh memang ada satu perubahan gitu. Dina satos Kang Gugum ieu teh aya benten gitu. Eta ge pami ningali jujutan ketuk tilu nu asli eta memang kemungkinan secara dia diserat ieu rada sesah banget. Margi kapungkur nu aya upami hoyong ningali ketuk tilu nu asli tepak nu eta ka kebon binatang. Didinya aya Pak Anuti itu Pak Ema terus anu ti Ujung Berung. Pak teh Sanudi gitu nya. Aki Sanudi didinya. Margi didinya pan aya tepak oray-orayan. Didinya teh da ora naon teh dina Awi Ngaramat ge sanes lagu Awi Ngaramat dina ieu mah peda dina sisiniran aya kalimat Awi Ngaramat. Na judul lagu mah Awi Ngayang. Da mah dina aya dina nanti sisiniranna ya Awi ngaramat kata. Karena ya hartosna gitu. Yana nu aslina lagu Awi Ngayang. Sesah kapungkurnya pami wah naon tukang kendang memang kada eta we. Kaja terus serupan kada tino seperti kendang penca. Hampir serupan hampir sami sareng kendang penca nu anak teh gitu. Bade ngagongkeun urang kirang-kirang mah iraha ada lung gitu. Lagu ieu benten deui lagu itu. Yang tung udang close gitu kurang kacipta ternyata numawi ku kapungkurku penari-penari seperti apa anu ti Ujung Berung kau
kurang keadaan iku atau akisan di katingal bakatku anjeunna pada arti watos ka dieu ge terus ngawitan reremponya dicandak ku incuna lah aki antar ka dieu ka juga lah itu cenah tiap gugum yang terang kieu biasa repot tapi begitu prak nguping kenang daya teh istilah teh langsung emprak we gitu tadi antawisna ya mohon pamiti geger kalong aya pabohon di antawisna eta anu apal gitu. Opung keser bojong terus ngawitan ngiring rekam. Oh, keser bojong atos. Tah janten ari dina catatan abdi mah ieu bilih lepatnya kaleresan buku teh ngariletkeun perkawis historikal narasi musikal. Janten dina catatan ku abdi nu sareng Suwanda janten ngawitan teh anjeunna mah mun ngadamel oreh walang hungkul da kumargi sabada oreh walang hungkul teh anjeunna disungkeun teh ku tropik. Saur Pak Suwanda teh cenah cenah ieu cenah abdi dipenta ku tropik saur Pak Gugum teh jeung we ka itu maneh menta motor we jeung duit cenah gitu. Tah salami 2 tahun teh vakum kan matak aya dali aya sasaha gitu kemungkinan tadi nu disangamkeun ku patatas tahun 7 genep tari raya teh memang padali painten nu ngendangna gitu henteu Suwanda gitu. Terus dina nyebatkeun daun pulus kunaon nyebatkeun daun pulus pan dari ari simkuring mah ari can peureum Kang Gugum pasti we di dinya gitu. Urang ka Cikampek. Pan biasa da dinu kieu naon nya urang ka si Abah Cikampek ka Jomin. Ieu apa Gum? Sebutkeun saha si Abah teh. Abah Jomin. Sebutkeun saha hubunganna. Abah Murba eta teh anjeunna teh sebagai penasehat Guru spiritual lah. Ada Malik sebagai guru spiritual. Pernah cerita? Naon soalna? Guru spiritualnya ada Malik, tapi juga Pak Gugum teh dekat dengan itu. Nah, waktu sekali itu kan Harita ge anyar ribut-ribut di careknya eta Jaipongan. Masa ada tamu, hukum nu ngibing teh nya. Kumaha ieu teh cek abdi teh. Jadi berarti lain tersep ka Gugum. Abah naon namina teh tadi teh? Abah Murba. Abah Murba Jomin Di Cikampek. Cikampek. Tadi dinya gitu. Malinya upami teh mah ari abdi budak sok sanajan kumaha ge aya taat ka kolot aya ari teh di bawaan da si lamun teu miluan sieun teh di bawaan gitu. Hiji waktu makan tos sang Kang Gugum nyarek melu ka itu. Ayo Kang Harun, Kang Ano, Pak Somali, Kang Gugum, sabdi ka itu. Kade itu mah cenepan Habib, urang kudu puasa ti dieu. Awas. Untuk paruasa. Ya siaplah. Belanja nggak boleh kayak itu. Begitu kayak itu terus. Gum, saum, ya Pak, bagus. Mali saum, ya Pak, ya bagus. Terus terakhir kabli, ente, nggak Pak, sama dengan ini. Duaan, ngopi jadi sirup sakia, ngagulai duaan yang si Abah. Eta jeung ngeprank gitu. Anu akhirnya begitu Kang Gugum nyarios kitu teh. Somali balikna budak eta kerem aya tong sina mah. Urang nyate di itu di Purwakarta pan aya marangi teh ya. Abdi teu menang turun. Sama geus nyatu tadi cenah jelok. Dendam eta mah nya di prank dendam. Iya. Oke, turun sementara wis. Pak Eka tadi kan nyangem dina di kumaha-kumaha ge kantos frontalnya ngadamel catatan dina koran atau nepi media saperkawis. Aya
unsur destruktif karena gagasan-gagasan karawitan sanes eta kumaha prosesna tapi mangga paeka ngadamel heula statement ti awal. Untung pisan Gugum dipagar oleh tokoh-tokoh karawitan anu lain lumayan lah kualitasna. Aya Mang Nandang, aya Juju Sain, aya Mang Entis. Itu zaman harita nayaga kahwat lah. Untung sekali. Gugum nyaho wirahma, gugum nyaho wiltetan ti jelema eta. Ieu jelema pemberontak. Aing embung goongan saukur 8 ketukan. Hayang 2 kali goong teh. Itu kan pernah dalam. Nah, yang meluruskan pendapat itu adalah Mang Nandang, Pak Juju sama Mang Entis. Untung pisan Gugum mah. Untung pisan didampingi oleh mereka. Jadi diasuh bukan didampingi lagi, diasuh oleh mereka. Gitu. Ieu jelema pemberontak pisan. Mau aing ketuk tilu dengan Suliwa Najong itu ya. Hayang nu matak orientasi ke alam Pak Gugum mah. Anu kitu nan galatik manggut. Remiran nu heeh. Orai muntas itu ya. Ya orientasina teh kanu kitu. Nangon sih nonyok itu ya. Tapi barijeng itu juga masih dipakai. Inget harita aya pagelaran urang India mun teu salah mah. Iya. Nya. Di rumah di Balai Rumawan. itu di Simulait teh. Bumi Sangkuriang. Saya ngilu. Pagelaran penari India. 2 poet di harita lahirlah Sonteng. Oh, harita teh. Tahun sabaraha teh eta? Alah teuing lah tong ngomongkeun. Sonteng mah Atau 80-an kan. Jadi keluarga juga lah mah. Jaipongan kungsi kapangaduhan ku India. Tapi dibales Cianjuran bisa mengaduhan India. Ku garwana. Nada kamandangnya ima subjektivitas abdinya janten kan kieu ari Papih teh kan maskulinnya tingginya, maskulinitas. Tapi kunaon ngadamel tarian hampir mayoritas tarian istri. Cek kuring ayeuna lain rek ngabela. Imajinasi seniman biasana lamun aya misalnya keur aya manehna mellow bogoh ka seueuran di dia teh jadi lagu. Pan aya contohna nya duka lagu serat maun teh kitu pan. Misalnya kitu. Bis didinya engke pan jadi tari. Nyambung. Iya. Terus dina ngatakeun lek kumaha teu eta AWD lamun lalaki wungkul da moal payu panggung. Perempuan itu sanes mung jaipongan. Sadayana mangga we tari pacece. Tari eta tari lalakina mong daek murid turunan ti ditunya jingga anom yuyuk kangkang ya jingga anom topeng wae jadi topeng koncaran nya topeng wae koncaran ku awewe gitu samba paling ge pamindo nu eta nu kali itu Jadi Pak Ismet sekali deui ieu jelema pemberontak karena kondisi anu mapan mung aing mung gitu. Ya. ingin ada Wilat teh kudu kieu wae sia maeka cenah. Cik neangan anu jadi aing pala beudi teh yang ngogoongkeun padahal kenong. Itu gugumbira. padahal ngarumpaknya eta teh. Ngarumpak pisan. Ieu jelema ngan untung diasuna teh ku Mang Nandang. Anu leuleus jujur lihat tali teh ai urang mah teu bisa sia. Ai manehna aya kolotna pan aduh dilalempeng Mang Nandang. Nepi ka naon bisa nyieun lagu kungsi pasea jeung Mang Samin kungsi lagu Bulan Sapasi teu puguh gum teh cenah pokok laguna catrik lain kulu-kulu lain teu nanaon gumira ceung teh lah Mang Koko ge nyeun girimis teu puguh ceung teh guru laguna sababna konvensional pan Mang Samin mah
Ai sia kan pemberontak aing ngeunahna kadinya we. Gitu. Asa puguh ABC-na. Teu puguh tina kieu tujuh kana ieu. Teu puguh ABC-na. Tidak teh ka mana meureun ka dieu gitu. Kade ulah dipoyok ada goreng mah ega mah. Siga ieu siga si Asep Sunandar. Pan ngigilkeun wayang teh sok dikitukeun nya siga eta teh soderna teh. Soder. Nah naonan teh Asep? Eueuh dina tarian dikitukeun. Cenah teh ampan ieu cenah panas ieuh. Abdi sok sanajan teu bisa tari dipuji ku Yusuf Tajasuk mana. Nyaho Pak Yusuf Tajasuk mana? Pak Maman Surya Atmaja. Pak Eka mah di jurusan teater. Pangkieuna koma tarian arca mah. Stupa. Nya muji pangsayeuna Pak Eka mah. Komo tarian arca mah. Iya bener. Dari Panji kan. Kieu bukunya arca. Ayeuna atuh geus kolot luwuh. Da baheula mah lain kitu cak mah nyongorana. Gitu. Ngan untung ayeuna sabar. Nya si ada mengpeng urang can paeh. Jadi kudu silikannya hokeun. Da caam gitu bager henteu. Ta model eta gemet. Nya model tadi saeur Pak Eka bahwa karakter Kang Gugum itu begitu, memang hanya kan terus ngobrol kia masalah menuju zaman jitek gel sarngetanya pabaun pan asrasna mah upami ada satu kecemburuan kesenian seniman leuwih ti heula di dinya boga padepokan anu dijual di dinya dekat dengan orang bidang kesenian sadayana didinya lah gitunya. Nah benang ku ya, nah gitunya. Tah berbicara ieu mah anjeunna teu ya teu dikupingkeun lah. Nah itu Kanggum coba ya tahun deui nu kitu. Tapi begitu Pak Angguna Epi berbicara masalah itu, ku aing di lawanan ngomongna. Arti nya waktu Pak Angguna Epi masalah informasi ti pabaun ka 3G kadinya pan ageng pisan teh. Tumunong gitu sampai tainga pepasehan yang gubernur mah perlu. Artinya di dalam itu yang membesarkan dalam bentuk jaipongan sehingga itu karena ada faktor enak pasehan lah gitunya. Ada konflik sehingga menjadikan terjadilah gitu. Sabab ti harita buang mah teu apaleun. Nu mana ketuk tilu cenah we unggul. Dan dibuktikan setelah itu saya kan pernah ke Saudi Arabia. Dikirim dia kena ku Paang, ngayekeun ke Pak Gugum. Abdi ka ditu. Abdi itu ngalatih. Jaipongan teh lah gitu. Penting latih salat. Henteu ngalatih jaipongan. Begitu di ditu, ku abdi dia kan masalah norai walang teh bisa kaditu selut bangsa kitu teh. Ieu mah lain jaipongan nya. Tuh geuning sakitu alusna. Padahal nu jadi nya eta teh ibu jaipongan kana ibu ngan teh nyaho ngaranna nya. Jadi nyaho ngaran teh nyaho barang. Jadi cek cenah gitu. Nya gitu. Diselidi itu mengundang birahi gitu. Naon Kak sok Ciam sakedeung dibalik geus magrib. Tadi Ciam ongkoh digeunggeudeukeun ku Paang teh. Tapi si Gugum nah bet daek keneh tari di berang ka Pakuan. Heeh, dititah daek keneh. Nah, itu salah satu bukti bahwa itu pemberontak dia itu. Terus kumaha komentar manehna kumaha? Lawanan ku aing mah. Di lawananna ku naon? Lain ku argumentasi ku karya deui gitu. Tadi kan teh acan ieu nya ti Pak Eka. Perjalanan Pak Eka mendampingi si Bapak Dugi ka siga kumaha. Tah pangadongengkeun eta. Dina waktu kenal sareng beliau teras ta perjalanan terang tina jaipongan kiprahna dina jaipongan teh ta nu didampingi ku Bapak teh siga kumaha tah kitu. Belusukanna gitu. Belusukanana gitu ya.
Ngan seukur memupuk semangatnya aja saya. Kan tadi aya dongengnya cenah. Ketika bade nari terus keser bojong, si papi mah teu ngadamel eta teh naon sinopsisna teh. Tapi Pak Eka anu neraskeun gitu, bahkan kadang-kadang cenah nu ayeuna mah kieu nu engke mah da eueuh teh tulisan teh nyieun deui. Kulantaran palebah di mah pagugum teh bodoh nyeun redaksi mah nya. Jadi kapaksa sim kuring pipinteranan lain pinter. Pipinteranan. Keser bojong teh menggambarkan upaya manusia dalam mencari sesuatu dan itu harus senantiasa menghasilkan. Doh gaya Tanam sakit tuh aja. sakit tuh. Reneng bojong naon? Eta non aya awewe aya lalaki papasangan lah. Ada gelap, ada terang, ada siang, ada malam. Tidinya nama. Toka-toka mana Sabaraha tarian tanu ku Bapa didamelkeun sinopsisna. Oh, Setrasari. hampir kabeh lah ngawagu. Oh, iya. Yang penting intinya si Bapak udah ngasih tahu ini intinya kieu gitu baru ku. gitu. Iya. Temanya aja dia. Berarti aya hubungan oge tadi jeung si bapaknya anu abah itu teh anu Bah Jomin teh ya. Karena saya yakin Bapak itu tidak ada guru spiritual gitu, ada guru spiritualnya sehingga apa-apapun pasti konsultasi gitu. Itu kalau ngadongeng ke abdi mah kitunya. Termasuk anu munculnya jaipongan juga dia sebetulnya ada juga berkonsultasi dengan guru spiritualnya gitu. Ya. Jadi jago nyeun tarian mah wah. Nyeun redaksi mah bodoh gitu lah. Jadi sebetulnya mungkin teh pami di ieu deui mah Papi beruntung mempunyai teman-teman yang bisa menangkap apa sih yang Papi maksudkan. Sapertos nembe saur Maeka tah pokoknya orang kieu Maeka pintar menangkap itu jadi sinopsis gitu mungkin ya. Betul. Iya. Tadi juga seperti pemusik-pemusik, beruntung ada pemusik-pemusik yang bisa. Padahal beliau itu nggak bisa main musik, tengartos gitu ya, bagaimana itu. Tapi mungkin pemusik-pemusiknya bisa menangkap. Jadi keuntungan Gugum Gumira itu dikelilingi oleh ahli-ahli ya, ahli-ahli. Geus puguh ahli nayagama. Di dalam penciptaan lagu dia didampingi oleh Mang Samin dan Eus Komaria. Dalam pagugum titah ngawih teu ngeunah. Dibenerkeun anak ku Mang Samin jeung ku Bu Eus. Tapi narasi nama ku Bapak diserat. Laguna mah aduh. Teu ngeunah ngan apal rek ieu mah linggeranna kadinya. Ngan anu kaciri we yen manehna rada ya teh sok tinggalin goong. Geus kudu goong di dieu. Ya di dieu kan centah mah aing mah yang di dieu teu bisa kudu ka dieu di dieu. Ya sebab ketidakpahaman dia pada bentuk lagon. Tapi lama-lama ternyata bisa mengikuti ya. Terlatih. Ulah lepat mengkompos lagu semacam Selat Sarila nanoge cantang tu bisa. Kan luar biasa itu kan ya. Abi nu napal eta lagu Serat Salira. Serat Salira. Dan tariannya pun juga. Iya. Tah, tarian jaipongan panglemesna eta. Jadi dina hartina bari jeung luar kliat bisa anu eta. Awas sabun ngagel. Iya, karena ada pagar gitu ya. Kitu pandi kieu aya maung kitu kan. Serat Salira itu menalukan seorang ahli tradisi Solo. Bapak Sampurno, kepala rumah tangga istana. Rawayan itu menalukan Jawara. Sunda. Panoh mimiti ijigimberang ka dieu teh Sarawayan. Dan itu yang pertama kali disajikan di istana kan Rawayan. Rawayan dan masuk istana jeung Setrasari, mohon. Nah, ke Pak Eka pernah nggak bicara atau ke Pak Tatasnya sebelum dia menciptakan Ketuk Tilu Perkembangan, perjalanan beliau itu seperti apa sih gitu? Pernah tuh ngadongeng misalnya, oh dia teh dari sejak tahun 60-an dia sudah terjun ke lapangan, sudah ngaronggeng, sudah ngabajidor, sudah naon. Pernah nggak cerita itu? Tahun-tahun mah teu pernah ya tahun-tahun.
Tapi ada cerita itu gitu. Dia pernah dia tuh tukang pesta. Pergaulannya dengan orang-orang dago atas Bandung Utara. Ya, Bandung Utara. Itu Bandung Utara kan Orang dehep wungkul tukang ajojing wungkul ya. gitu ya, pesta-pesta Situ. itu ya, borjo. Tukang ajojing ya. Entak borjusnya ka babawa nepi ka ayeuna. Nepi ka kamari lain ayeuna nya. Gitu. Memang pengalaman batinnya juga cukup kaya. Ya karena mungkin dia juga terinspirasi, pernah cerita nggak terinspirasi dari gerak-gerak barat, tarian barat gitu kan ya. Pernah saya dikritik main naon hari itu teh nya. Drama lah. Siapa lebah dia teh euy asa teu ngeunah mah teh. Ternyata apresiasi beliau pada longser Bang Tilio itu kental banget. Jadi lain wungkul ngeunaan gerak tari ketuk tilu jeung penca, oge tembang Sunda, oge longser. Jadi diserap betul. Nu mata geus teu unieu lah ieu mah jelema ieu mah. Impiannya itu terlalu melebar. Tapi pada umumnya kahontal gitu kan. Untungna teh kahontal nanti kulantaran diasuh teh aku. Banyak pendukung teh yang Nyeun lagu kadinyakeun mah teu ngeunah pi cek garwana. Kumaha tuh kieu nurut tapi deui. Jeung Mang Samin. Nyeun lagu diapingna ku Bu Eis jeung ku Mang Samin. Nyeun gegendingan Mang Nanang, Pajuju Sain, Mang Entis. Kadinakeun ulohnya kadinakeun. termasuk ketika Pak Gugum membuat tarian tapi termasuk wae kana kendang geuningannya. Ya, itu salah satu pemberontakan dia. Henteu aing dia hayang goong teu bisa teu dalin wiltanana. Akhirnya nyen Kang Tosin. Nyen goong burung di istilah teh goong burung. Mode goong tambahan. Itu pernah dina lagu naonnya poe deui. Ieu di goong burung. Tapi akhirnya teu ngeunah ketang. Balik lagi pada bentuk lagu yang bener. Cek Pak Jojo teh gugu heula ceun hayang nyaho gitu. Jadi aya ngasuhna teh nyaan gitu kolot-kolot teh. Aya ieu nya ya. Perhatianna pan kana karawitan memang teu nabeuh. Kieu ningali gitu. Marentah hayang kieu ya. Ningalikeun. Geus sataun di Jugala ngarekam cenah urang di denge-denge teh eta nabu eta yakene nu ieu laguna ganti eta bener aing asa mahal mayar maneh cenah tah itu semacam gitu ya memang di Karawitan kan tidak Catrik kulu-kulu gitu Banjaran nu nabeul mah pan eta ngan nu yakeun ka lagu atuh aing teh kudu yakeun geus ku aing mah direkam ya naungkul sia teh kudu datang itu kaharti kan. Dan dari situ semacam itu baru muncul membuat lagu keluar yang dari aturan itu. Kamu kur mantepan nu tadi teh diberenyin lagu mengpara saeutik cek Mang Samin teh mah. Gum teu nyambung cenah ka dieu. Nah sia kudu nyambung jeung maneh pan nyeun laguna gaing. Semacam gitu. Jadi aya protes gitu. Sampai ka arek terjadina ieu we lah. Siapa sekedene gemanya ratu. Nah inget kan eta bulan Sapasi, pan teu puguh posisina teh. Guru laguna teh. Oh Mang Samin mah berontak. Teu kudu kitu Mang Samin cenah teh. Keunaan teh kedak kumaha insting Gugum. Tapi gerimis kasorenakeun sarua cenah Mang Koko teh penjago teh. Tapi angger kaluar tina patokan cenah gerimis. Nya kumaha dinya we lah. Ayeuna Samin ge ara ngalehan. Ari muncul istilah Jugala. Nah, eta kumaha mimitina ingin mengganti dari Pramanik Dewi Pramanik terus ka Jugala eta. Henteu ngaganti. Jugala mah rekaman. Rekord jadi Jugala. Ngobrol Gugum, Yayat Hendayana, Kang Uus. Aya 5an cenah. Jeung Wahyu Wibisana.
Yuk studio naon ngaranna. Gitu. Studio heula. Bukan ke grup gitu, bukan ke grup. Istilah juga lah itu Tike Wahyu Wibisana juara gaya dan lagu. Glamor, gerak, lagu dan humor teu rame. Panonor teh Teteo. Pangdodong ya. Gitu jadi ti Pak Wahyu mata gugum gumira mah. Ka Wahyu Wibisana teh. Itu guru aing mah. Memang Banyak ide-ide. dan memang progresif banget Pak Wahyu. Tah, Kang Musmet. Juga lah studio era ieu jalan dimiti produksi saenggeus toka-toka ya. Henteu bae ditu keneh. Nya pisan pan urang si manehna hayang geura balik teh pan di Semarang. Toka-toka teh mimitina bisa digelarkeun di Semarang. Keur festival tari pergaulan. Aya ti timur, nya di Bali aya ti mana ti anu aya. Nya delapan bener dah. Ngilu kan? Hari pertama. Bener kan? Mainna pan hayang balik ti heula. Lantaran aya beja, aya telepon ti Surabaya. Barang ieu geus asup. Aing hayang geura balik ke heula cek urang teh. Kumaha aing ti heula ceng kitu da uang aing. Aing ti heula ceng teh ka dieu mimpin rombongan aya mah na urang kanu ka mobil kitu deh. Barang balikna anggar mana kanu itu urang kan bos deui. Gitu. Inget pisan eta. Jadi produksi eta Soalnya tadinya tempat latihan. tempat kan? latihan teman dia eta. Can aya tembus ka ditu. Can dibeli itu teh. Nyempot gitu nagol gitu. Can ka ditu. Itu teh kebun awi kan gitu. Cieu mah apa? Jadi itu tatanggerna apa eta didinya? Ngan tahun sabaraha 83 nya ada. Ah teh kan ka Sumedang heula nya. Di Sumedang urang tuluy sanggeus ka Sumedang tuluy ka ditu. Ka Semarang. Main di Sumedang, malam-malam bulunyong ka ditu. Berarti namanya juga lama sacacan studio diri ge tos aya nya. Aya rekaman pan ti heula. Di ditu pan eta nama rekamanna di Jalan Jakarta. Ya kan Jakarta. Pan kitu. Kalau kayak Gupaya teh produksi Jalan Jakarta ngan dua tracknya. Dua track. Namanya urang gaduh alat-alat di dieu gitu. Di itu mah di Jalan Jakarta mah teh di kota-kota kieu teh eta gue kawas kieu tah. Disekat we di kitu. Operatorna masih Pak Basuki. Jeung saja urang saurang di saurang di teh saha? Si Acam. Dedi. Pak Tatas, salami sasarangan sareng almarhum Pak Gugum. Kantos nyaksian Pak Gugum mibing di tempat pejudoran lah mun gitu. Oh iya. Oh, tapi mah gitu. Iya. Nah, gaduh. Iya. Lagu kostumna atau Henteu. Lagu naon we gajeleng manehna mah. Tapi bari ngaburkeun duit teh aduh pepuji. Tah eta. Nya. Saka diantos-antosnya kurang ditu teh. Eta teh duit teh lain bobogohan buean. Ting sabaraha sagebok nanti ting 1 juta ting sabaraha. Kitu tah. Teng. Cikehead ka aing. jika aya na kitu henteu. Mas aya oge. Ai ka mana ka Karawang ka itu mah can pernah ngan lamun mana berehan gitu di Bandung apa lantaran urang pan boga saung kuring klub eta. Iya jadi manajerna. Kan itu ada night club gitu ya, Ya. night club. Tahun 75 gitu tah, 75 mun teu salah mah. Di lebetna teh ketuk tiluan. Ketuk tilu wungkul Nanti gitu. Tahun 75 tos aya. Tos aya, abdi pan eta manajerna, jadi tengah poe teh di antawisna memberna teh. Anjeunna, jadi mun datang teh, "Hei, ada beres." Ya maksudna teh si saha si anu pang alusna di dinya teh gitu. Kudu kumanehna gitu. Ya tak. Lamun geus mun eueuh we balik manehna teh. Beak rugi aing duit. Eta pasti panjang dongeng pengalaman di panggung eta. Iya, pasti. Kira-kira nu aheng naon teh eta? Pengalaman di saung Jaipongan
Cong hiburan teu mah moal ngelehkeun si Dasep. Ting sabaraha warung sing sabaraha restoran anu cekek ku manehna. Sab ngalatih penari-penari eta si Dasep mah. Nanti penarin night club-na gitu ya. Tapi waktu itu mah masih disebutnya ketuk tiluan kan? Atau Dasep mah tos jaipongan. Zaman ketuk tilu keneh. Nu matak apa terang gaplek, botol kecap, bang ente Kang Sreng nu kali itulah nu kitu. Bardin, nu banding-bandingan mah Bardin abis itu. Blang-blangan eta manehna unggul nya anu kitu teh. Apa gitu. Tinu tadi teh ya Wihandi kan anu tina ketuk tilu perkembangan teh ya. Anu kahilapan waktu ka Hongkong kumaha eta? Samemeh saatos eta mah. Eta mah tos sabaraha tahun? Duka taunna tah abdi mah ngan terang eta. Jeung cerita si Saleh memang tetep geus kanu jiga bajidor kitu. Tos beda tina ketuk tilu anu eta nu tadi teh. Ketuk tilu perkembangan berarti. Iya, eta nu ka ditu teh. Jaipongan. Antara itu. Can aya jaipongan gitu. Udah itu nu mawe di ngaranan ketuk tilu perkembangan teh disebut ketuk tilu lain, disebut bajidor anu itu kata ieu mah gitu. Henteu asal ai bajidoran bangsa anu di ditu pan seperti anu non teh pencugan. Nang tang wae kitu pan sorangan teu rampak. Ieu mah pan bisa pasangan gitu. Ulin ke eta nu matak bingung. Harita teh audian dina teh itu imang geus bae pake ketuk tilu perkembangan. Panjang teuing geus di dieu mah panjang teuing nya jadi jaipong teh, jaipongan. Ngobrol gitu si Laila geus jadi tarian eta dua teh itu gitu. Tarian dengan dua eta deui. Eta kudu dikembangkeun cing teh lamun eta teh urang pan kahiji loba nu nanggap tamahan aku klasik klasik deui memitina mah ye ceng teh mani bodo-bodo teh eta penari wungkul penari klasik teh kudu maneh meuli ka ditu meuli baju ceng teh meuli eta sagala rupa tinggal bajuan teh kudu menta ka ditu teh kudu ngabaon ti batur eta penari klasik wungkul sameme jadi tukang jaipong ieu mah geus jadi ceng teh kitu heueuh nya cenah akara tari malak tari grayani kitu-kitu tah nurut asalna mah kitu wae ka urang teh urang ge ceng teh euy urang klasik ye ceng teh teu ngeunong gitu teuing atuh kitu. Nah, geus we. Nah. Sugiwa. Geus heula atuh jadi poho deui. Nah eta. Nah, geus eta. Kemang nanti ayeuna abaharkeun we. Ridokeun, ajarkeun saha wae anu hayang diajar jaipongan pek. Teu kudu asup jadi juga lah, teu kudu eta jadi lantaran lamun teu kitu ai lagu geus ti heula terkenal kabeh ka mana-mana nyaho kitu-kitu. Ai tarina teu nyaho kitu. Lamun urang disebarkeun ngan saukur ka panggung iraha da teu unggal jelema laju di panggung kitu ngan saking eta wae mana sakitu. Sok atuh cenah ceuk sarerea teh da maneh cenah nu usul nyiun padepokan maneh cenah nu kudu tanggung jawab. Jadi urang nyanyieun konsep, nyanyieun sagala rupa. Nah, jadi ketua eta kedua padepokan eta. Jadi we nya disusun kudu aya tari ieu, kudu aya eta jeun we. Tahun 83 opatnya. 83 lah kita mengawitan teh. Eta teh. Tah, Terus rame tah geus kaciri rame tong kapalan kagok cing teh. Nyieun cabang. Bandung. Mana? Kuningan, Sumedang. Nya kitu we terus Jakarta, Bogor. Wah di sagala potensi eta. Jadi nguriling tah unggal bulan teh, unggal genep bulan sakali teh. Ujian di dieu. Gitu. Kawan uling kenaikan tingkat teh per semester biasa we juga dinyakeun diseriuskeun gitu. Jadi we kitu jadi bisa buat we. Antara urang jeung punten nya ieu mah sanes da nyatana urang tong ayeuna mah antara klasik dengan jaipong teh kita bersama-sama kan.
dengan silih bangga masing-masing mau ngaganggu ieu da sae klasik da uring kasih. Kapungkur mah beda, dugikeun ka asli sorangan teu ngaku-ngaku, bener teh? Ya, ini Bu En mungkin pengalamannya. Saya pernah ngomong ke Pak Maman Suryatmaja bahwa hayang nempo jenis kesenian tari jadi tontonan khusus. Pada waktu itu belum ada. Mun aya ge serimpi selingan dina wayang. Mun aya ge serimpi selingan dina kiliningan. Belum pernah ada pagelaran tari khusus kakara Jaipongan. Jaipongan jeung pencak eta pencak aya sok nangkap pencak. Tara aya nu nanggap serimpi. Gitu. Jadi beruntung sekali orang-orang tadi aya Jaipongan bisa jadi boga seni tontonan tari gitu ayeuna mah. Pamaman teh muhunnya kedah dirintis. Eta aya keneh pamaman teh. Aya Aya oge nu ka tadi nu disanggamkeun kepengaruhan tina tradisi baratnya. Papi teh kan tos nyanggem kieu da. Saya teh nyieun cenah aya 3 karakteristik. Anu social dance, anu couple dance dan performing art. Jadi 3 eta yang dia bikin gitu. Berarti leres tadi anu di Ya beda gerakan staccato pan. Jaramah gugum ini. Tah kitu nya. Eta di garis besarna nu eta detailna engke eta. Anu tadi teh anu naroskeun ngeunaan naon atuh sinopsisna kitu. Jadi jero mun ngobrol jeung gugum makan kieu cenah. Ai tari teh cenah pan ai tari klasik mah cenah. Agamarkeun manah kitu. Cirik kitu. Gegah kitu, seuri di tah aya Jaipongan mah cenah urang mah ngadu rasa. Pan kieu cenah. Dina urang keur ceurik, keur sedih gitu. Berontak pan di jero hate. Tak urang mah eta cenah mainna. UN. Keistimewaan bedana Jaipongan jeung tadi yang lain apa sih? Jeung tadi serimpi we. Oh nya tebih atuh. Nya bedana naon? Bentena upami urang ningali itu jadi karena gerak-geraknya itu sumbernya dari rakyat, itu teh asa milik urang gitu. Karena kalau ningali tina tari-tari klasik itu mah kan dari luar. Gitu maaf ya, punten dari luar. Ketika ada pengaruh dari luar. Cek UN nya, tapi Widaryanto tidak begitu. Justru pada Jaipongan gerak tangan dan kaki bisa bersamaan. Di Nusa Sajan lamun ieu jalan suku cicing, lamun suku jalan leungeun cicing. Itu bedanya. Jaipongan mah bisa bareng. Ya itu mungkin bisa salah satunya ya, salah satu alasannya juga itu bisa. Itu Widaryanto. Secara bisa jadi upami ditinggali. Tidak aneh kalau Jaipongan dia dinamis banget. Gitu. Tangan dan kaki itu bergerak bersamaan. Beda dengan tari Jawa. Kadang-kala Jawa mah leungeunna pakupis, ieu cicing ngamleg. Ieu kan leungeun cicing. Begitu juga serimpi tari klasik Sunda. Nyameureunna cenah. Saya mah bukan orang tari pentingnya ho. ya salah sawisna nu kantos ku ditaraskeun ya ku abdi kunaon cenah teh ngadamel Jaipongan da urang mah geuleuh ningali kasenian teh yang diuk jeung nyakeun we unggul cenah gitu. Nya kitu deui. Nah, itu salah satu bukti yang dia tuh pemberontak. Nyapan keur graini keur kitu ge. Nya cenah ngigel teh. Nya ide ge nyebutna ngigel atuh cang teu nya nyong itu. Nah itu pan ai mungkin tah itu heuh eta mah gelutnyaan cenah. Pan bisa dikieukeun kitu. Terangkeun kumaha kieu-kieu. Heeh, nya alus mata kadang-kala Pak Gugum itu persetan dengan stilasi. Persetan dengan stilasi. Dia juga melakukan itu. Padahal dia juga melakukan itu. balik teraskeun kanu tadi teh aku naon cenah ceuk eta pernah cenah si Kang Gugum teh hayang Jaipongan teh hayang dibakukeun hayang nu kieu-kieu geus ngan embung pan kieu abdi teh ngobrol jeung Kang Gugum keur prosesnya teh ieu ceng teh pengalaman dina tari klasik ceng teh lamun ieu urang hayang nguasai tari ieu bisi engke nyebar ka luar negeri ceng teh hek di dinya jadi dosen jadi pengajar tangke mah di ditu mah ketat ceng teh kudu beku ditanya basic movement naon ini teh apa strukturna
Sehingga lamun begitu ningali rek tarianana naon we begitu struktur ini sekian persen terpenuhi sah itu disebut jaipongan gitu. Jadi resek kan gitu. Seperti ini tari aya reundek, aya ieu, aya trisi, aya naon, aya terus nu terakhirna pasti ketu teh tincak tilu ngeusan pasti rek ngeusan. Tah dirinya jaipongan secara tidak tertulis terasa aya dina sok tingali dina jaipongan. Aya teteh yen mun geus gerakan eta ngeusan tak ting tung ting tak ting dang tak ting tung blang tung blang tung blang tung blang tung blang tung blang rak unggal geus eta balik. Tapi upami nu kasus nu terakhir nih nu ka abdi kaalaman anu kanialaga mah justru asimetrik, Pak. Mun aya nu eta biasa. Jadi maksudna teh biasana mah kan konvensional mah jaipongan nu aya teh pasti membutuhkan mincitnya. Dina kanialaga mah henteu begitu mincit keluar langsung. Jadi ente sagonggong acan jadi mincitnya diangge secara tidak tertulis diatakeun geus nyemruk terus sorangan tah hayang teh ku abdi mah ditulis ini yang ngaranna naon ieu ngaranna naon ieu ngaranna embung diinventarisir istilah-istilah gerakan galatik manggut anjing kanyai naon lah. Itu teh fungsinya untuk apa? Pan kitu trisi teh keur naon? Trisi teh bisa jadi sirig, bisa dibang-bangan, bisa naon. Tapi strukturna eta kitu. Tah ieu di embung hasilna kena hayang bebas keun bebas engke batur bisa nyieun sangeunahna mun teu di kitu. Jadi eta keun bae kajadianna ayeuna. Saya mah sudah berpikir ka ditu lantaran baheula kasih kita kajadianna kitu. Memang kan Papi juga bilangnya teh kan gitu ya. Kayak lamun mincit dia bakal jadi 1000 mincit. Berarti kan artinya akan ada orang yang membuat gitu. Tapi ulah protes urangna pan ayeuna begitu ayeuna dicokot teu itu protes ka karak kitu kan. Ayeuna yo sok ayeuna sok struktur jaipongan anu buatan di luar. Pan seueur anu aya juga lama kapungkur mah nya punten. Begitu gong tak. Begitu gong gitu. Ayeuna mah satosna tak gong masih kana gerak bener teh kawitanna bangsa tapi eta teh ku murid-murid juga lah sorangan anu di luar tapi halus tah bener si eta kitu atuh kitu jadi gong teh teu eureun diajar maling birahma disebutna teh neundeun jeung maling birahma teh harita miheulaan kenang terus oge dina ngagoongkeun ieu ya ninggalkeun jeung neundeun itu diajarkeun pisan zaman harita ka murid-muridna nya. Ya berarti pola-pola itu yang diajarkan jadi pola baku sekarang kan ada apa nibakeun mincit bukaan aya aturan tepak teu digerakan kan ya cuman sekarang setelah sudah di ini itu akhirnya kan menganalisa itu ya menganalisa jadi akhirnya ketemu si pola itu gitu. Begitu udah eta nya perlu ieu teh coba mun tiba heula eta mah moal capek teuing ka si aya terstrukturna teh bakal leuwih kumaha gitu nya kitu teh mandak ka daung ambung jeung eta teh lamun di kurang di eta sok kanena lamun ti manehna batur kudu nurut lamun eta teh lamun manehna ti urang gitu gengsi euy henteu tuh kaing mah yang kieu padahal aing geus dilog geus urang poho dipake geuningat anu aing keneh dog sia eta bener teh pan kieu tah goblok sia ka ente carekan blak dasar keluar sia geus keluar tong asup deui sia geus keluar ta urang tahun 81 bener teh 82 lah 82 tong beres di eta bukan beres di Amsterdam urang ngajak nyebut ka dieu geuleuh teh kurang ajar ngobrol geus eta kitu isukna bisa nyupiran peuting euy mangga atuh nuhun ngobrol kali itu urang mah ka mana ka kantorna dan ai mana teh cing teh pan di dinya teh ngajar naon ilmu organisasi teh di dinya cing teh yen aya nu tersirat jeung anu tidak tersurat tak eta teh urang teh kudu apal nu tidak tersurat
lamun cek aing kitu lain kitu mungkin ieu tak kudu ngapal gitu. Pan eta nu dilakukeun ku urang teh ceng teh kunaha kitu. Ya. Nuhun pisan. Mohon orang ditutup wae heula pangintennya sekedap sarasna da teu kedah disimpulkeun aja Jaipongan mah moal tiasa disimpulkeun. Makanya kan seperti Profesor Sudarsono ngobrol satungtung aya lalaki Jaipongan moal beak-beak cenah gitu. Ya gitulah. Artosna teh. Ya, mangga hatur nuhun PK. Salam ke Ibu. Pada kesimpulannya banyak serpihan yang tercecer yang masih harus kita luruskan, kita kumpulkan dan kita konstruksikan sebagai bahan ya puzzle-puzzle itu masih sangat yang barusan kita dengar dari kemarin dan hari ini itu dengan berkumpulnya para inohong sesepuh-sesepuh yang ikut mengkiblatkan Jaipongan itu adalah sebagai bagian awal dari persoalan-persoalan kesejarahan Jaipongan yang ada. Jadi nantinya kita akan ke depan juga membahas tentang persoalan rumpaka, musik, kostum, kepenarian dan terutama gerak ya. Jadi ini akan menunjang semua kompleksitas yang ada di dalam kajian-kajian Jaipongan, baik itu dari sisi histori, sosiokultur dan lain-lain. Kenapa dari awal bahwa juga talks ini dikumpulkan karena ingin menarasikan bahwa sekarang berbicara Jaipongan itu bukan berbicara tentang persoalan alat ukur hibur, tapi menjadi sebuah meta kebudayaan yang ada di Kesundaan saat ini. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Riksa sasarengan kapan seni banda urang